Bahkan iza wasa'a li ahlihi wa iyalihi wasa'ahullahu sanatan. Saha jelema nu nyieun kajembaran dina tanggal 10 terhadap keluargana, terhadap dulur-dulurna, nu biasa daharna jeung teri poe eta mah meuli daging, meuli bandeng, tah ieu ngangeunahkeun ka keluarga, dahar ditingkatkeun di poe eta, nginum ditingkatkeun, maksudna menghargai jeung menghormati kana poe eta lantaran poe eta sangat bersejarah. Nah, ieu wasa'ahullah, Allah bakal ngajembarkeun ka eta jelema sana tahu sataun eta ujianana laluasa bae. Pokokna lamun urang nyieun kajembaran tanggal 10 kaditu, lamun boga duit jembar bae. Jadi bere boga duit bae maksudna deui kitu. Ih, siapa kumaha sih? Ih, babari bae teh ku Allah dibere. Ya Allah, ya Rabbi. Itu ala iyali wa ahlihi. Geus kuari mah urang ka kakak, ka adik, ka mamang, ka uwa, terus sekitar-sekitar poe eta pokona nyieun kalaluasaan urang. Geus puguh pamajikan jeung anak incu kitu keneh ka dulur, ka mamang, ka uwa, tatangga-tatangga, karabat-karabat, pokona ku urang dibere poe eta teh. Geus mah puguh asakna atahna we geus lah. Naon nu dibutuhkeun ku nyana, daharan-daharan, inuman dan lain sebagainya, bila perlu nu butuh pakaian ge bere. Ieu bakalna sataun eta dibere kajembaran bae, terutama jembar hate. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya Teu karasa urang, waktu berputar terus sakumaha porosna. Ternyata urang ayeuna geus aya di bulan Muharram, tanggal hijinan nurutkeun ahli hisab qot'i falak Sulam Munairin ialah jatuh pada hari Sabtu luhur lantaran genep darjah. Jadi kamari tanggal hiji, nah, kuari berarti tanggal 2 di bulan Muharram. Aya hiji sejarah anu luar biasa, yakni tanggal 10 Muharram disebut Asyura. Kangjeng Nabi hijrah di Mekah ka Madinah, barang sumping ka Madinah, orang-orang Yahudi pararuasa. Kangjeng Nabi nanya, kunaon make paruasa? Cek orang-orang Yahudi, kami menghormati poe ai kitu lantaran Kangjeng Nabi Musa alaihi salam disalametkeun tina kerman, lulus Firaun nu dikerem, Kangjeng Nabi Musa masalam. Nah, ye terjadi harita adalah tanggal 10 bulan Muharram, yakni Asyura. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi atuh ana ahaku min kakula leuwih hak batan anjeun, lantaran kulama jeung Kangjeng Nabi Musa teh sadarajat. Mantak Kangjeng Nabi puasa di bulan Muharram tanggal 10, yakni Yaum Asyura, memeh Ramadan terus. Kanjeng Nabi puasana 10 Asyura. Bahkan terakhir cek Kangjeng Nabi, "Law istu, lamun kuring hirup datang ka Gobilin, ila Gobilin tahun hareup, kaula la asumanna at-tasu'a, bakal puasa tanggal 9. Lamun kaula hirup ka tahun hareup, lain tanggal 10 bae kula dek puasa, jeung tanggal 9." Tapi ternyata Kangjeng Nabi haju maot, pupus, teu kungsi puasa Tasu'a. Ngan aya bahasa mun hirup mah datang ka tahun hareup endek puasa tanggal 9. Mantap, kurang mah disunahkeun dua, hiji Tasu'a, nomor kadua Asyura. Bahkan sejarah mencatat dibuatna Kangjeng Nabi Adam mun diakurkeun ialah tanggal 10 Muharram. Diasupkeun ka surga ku Gusti Allah yauma Asyura, diturunkeun ka bumi ge yauma Asyura keneh bae. Dibelumna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura. Masya Allah. Keluar tina lauk Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam, disemprotkeun ku lauk nun tanggal 10 Asyura. Waduh, luar biasa 10 Asyura. Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika diinstruksikan titah nyieun kapal, Kangjeng Nabi Nuh nyieun, kemudian nu ariman jeung hewan-hewan sejodo-sejodo kur dipuateun ka kapal, dipuateunlah ka kapal, angkleng-angklengan di luhur kapal, mendarat di Gunung Ararat Turki ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabeh. Cek Kangjeng Nabi Nuh, coba sesa-sesa kumpul-kumpulkeun. Dikarumpulkeun sesa, aya gandum, aya korma, roti, bubuk-bubuk, beas dihijikeun, aya tujuh rupa rempah-rempah dibubur ku Kangjeng Nabi Nuh. Eueuh uyah, jadi teu diuyahan, ngaranna bubur tanpa garam, jadi bubur tiis saja di dalam. Tah, eta tanggal 10 Asyura. Mantak kolot baheula mengenang sejarah Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam, tanggal 10 Asyura di urang ge osok ngabubur tiis, dibubur teh diuyahan, ngan digulaan, gulana make uyah. Jadi kadinya ai bubur nama teh diuyahan, ngan gulana make uyah, keneh-keneh ketel. Tidak rawan urang ngabubur gitu, ulah kanyahoan ku Muhammadiyah we. Muhammadiyah nya ngabidah-bidah sia, ulah kos gitu. Urang ulah mun di bid'ah-bid'ah ulah ngomong, cicing bae geus antepeun lah. Aju beres ngabubur kiriman nyana. Kayak ge kunya na di dahar jangan cenah bubur bid'ah ye. Kayak ge nitah nyana. Tahun hareup mah ngabubur bid'ah deui lah. Ngeunah cek nyana tuh. Muhammadiyah mah kos gitu pinter kodek nyana. Kangjeng Nabi Idris alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Kangjeng Nabi Isa alaihissalam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim, sangat bersejarah. Kangjeng Nabi urang nyaritakeun sim kuring nama maot lain dina bulan Muharram, tapi incu sim kuring nu ngaran Husain bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala. Geus dibejaan ku Kangjeng Nabi. Mantak tanggal 10 Asyura, wah, di Karbala jutaan manusia. Uduh, lamun inget Karbala, wah, eta masjidna agrengna luar biasa, gede na pohara. Engke dikunjungi di berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala. Wah, di berbagai negara 10 Asyura. Nah, iraha ke 10 Asyura tinggal ngitung bae urang mun tanggal hijina Sabtu, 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 Minggu, Senin. Berarti tanggal 10 na poe Senin, Senin hareup geus jeung Tasu'ana Minggu, puasana 2 poe Minggu jeung Senin. Tuh, cenah kula mah cenah deuk di tanggal hiji bae kamari. Waduh, mantep jasa tah. Hiji datang ka tanggal 10. Lah cenah moal tanggal hiji mah janggeus kamari kaliwat kuari ge teu niat geus ngawuduk mangkaning isuk bae ngamimiti. Lah isuk ge moal cenah ke bae tanggal 5 Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo berarti eueuh masalah. Lah tanggal 5 ge moal cek nya. Engke bae tanggal 7 berarti Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Ah cenah 7 ge moal, engke bae cenah tanggal 9, 10 teu nana. 10 ge moal. Ratu kerante eta mah budak. Sudah teh endek moal keneh bae. Ayo baru kolot dan kolot besi teu kapanggih deui jeung Muharram. Nu ngarasa kolot dan nu ngarasa kolot ieu. Aya ge aya kolot ge teu ngarasa kolot mapan blon. Ieu mah kolot haju ngarasa kolot. Asana aing nyaho kapanggih deui nyaho teu jeung Muharram hareup ah deuk puasa. Tuh Masya Allah. Bahkan as-sadaqatu fihi bisab'i mi'ati dirham. Sadaqah bidirhamin, as-sadaqatu bidirhamin fi sadaqah sadirham di tanggal 10 bulan Muharram ye terkecil cek Kangjeng Nabi dibayar 700 tikal terkecil. Lamun urang mah bisa ikhlas begitu tinggi begitu tinggi begitu ulah dicaritakeun cek Kangjeng Nabi moal Gusti mah disanggakeun ka Gusti ku gede-gedena ganjaran. Ke tanggal 10 disebut lebaran yatim. Deuk sodakohna cenah kula mah deuk ti poe ieu bae mulai tanggal 1 tanggal 2 terus sabulan Muharram terus bae. Terus bae orang sodakoh istimewa di bulan Muharram terutama dina tanggal 10. Bahkan idza wasa'a li ahlihi wa iyalihi wasa'ahu Allahu sanatan. Saha jelema nu nyieun kajembaran dina tanggal 10 terhadap keluargana, terhadap dulur-dulurna nu biasa daharna jeung tri poe eta mah meuli daging, meuli bandeng, geus urang ngariung jeung anak pamajikan jeung incu urang ngomong urang ngariung tanggal 10 Asyura ulah diondang tatangga mah. Urang bae ieu geus keluarga bae mah, keluarga bae tah ieu ngangeunahkeun ka keluarga dahar ditingkatkeun di poe eta, nginum ditingkatkeun, Maksudna menghargai jeung menghormati karena poe eta, lantaran poe eta sangat bersejarah. Nah, ieu wasa'ahullah, Allah bakal ngajembarkeun ka eta jelema sana tahu sataun eta ujianana laluasa bae. Pokokna lamun urang nyieun kajembaran tanggal 10 kaditu, lamun boga duit jembar bae. Jadi bere boga duit bae maksudna deui kitu. Ih, siapa kumaha sih? Ih, babari bae tak ku Allah dibere. Ya Allah, ya Rabbi. Itu ala iyali wa ahlihi. Geus kuari mah urang ka kakak, ka adik, ka mamang, ka uwa, terus sekitar-sekitar poe eta pokona nyieun kalaluasaan urang. Geus puguh pamajikan jeung anak incu kitu keneh ka dulur, ka mamang, ka uwa, tatangga-tatangga, karabat-karabat, pokona ku urang dibere poe eta teh. Geus mah puguh asakna atahna we geus lah. Naon nu dibutuhkeun ku nyana, daharan-daharan, inuman dan lain sebagainya, bila perlu nu butuh pakaian ge bere. Ieu bakalna sataun eta dibere kajembaran bae, terutama jembar hate. Ikan nu hese ge jembar hate. Mobil boga, pemajikan boga, hate ngulunut bae. Mana teh hese eta kos kitu eta. Hese teh. Aya jelema anu boga duit ratusan juta tapi hatena Masya Allah jembar bae aya. Heuh, aya tah kos kitu aya tah. Tapi sabalik teh aya nu boga duit, boga duit tapi teu jembar-jembar. Neuleuh pamajikan sakumaha neuleuh menggarong. Musuh jeung pamajikan jeung anak teu betah, neuleuh keluarga teh dibere rumit bae. Aya eta mah geus bae model, tapi nu model mah aya jelema keluarga leutik lah, cek paribasa koreh-koreh cok, tapi aya bae jang dahar, aya jang nginum, aya jang pake, aya pamajikan teu pernah marah, keur aya seuri, keur euweuh seuri, kitu keneh anakna. Masya Allah, nikmat jasa. Mun salakina nonton TV aju dinasehat ku pamajikanna kalah, euweuh mangpaat kos kitu maning maca sholawat deh, tiis kana hate lah. Ya Allah, ya Rabbi. Aju lamun salakina usaha bangun bebeneran teh abuh tiduk-duk tisusuk, aju pamajikan nganasehatan kalah, ya dunia mah geus dibagi ku Gusti, ulah sok hahanteman teuing, nu penting mah salat zuhur asar berjamaah. Masya Allah, asana teu hujan ge tarariis. Beuh, Masya Allah, jajantung tiis teh sajantung. Ieu mah lain pan. Kapan geus balik? Karek jam 1 we geus balik, kumaha bebenangan. Mana kempes ban. Eh, kan itu deh. Idek mandi, teu kudu mandi lah. Kuda gitu mandi kenceng lompatna. Sial jak salaki dah. Wah, idek dah. Geus asak sangu geus hareup itu bae di warung. Geus teu kudu di imah-imah keur neangan duit sing khusyuk. Waduh. Salakina aju ngalamun bae aing boga pamajikan ku kieu-kieu teuing cek. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tuh. Eta mah hareudang dek balik jam 4 ge moal kalah aing lah. Di babaturan ngajak balik urang balik lah moal aing kunaon kokoprak aya di ieu. Emangna anak kotok itu di kokoprakan. Tetepan seneb eta karaja teh. Tah mentak neangan pamajikanana mun urang deuk kawin tanya neng bogoh ka kakak atuh alhamdulillah. Jadi siap ya dikawin ku kakak insyaallah. Siap ente dibawa sugih. Ngalamun nyana. Pan kang ngomong gitu sih. Batur mah jangan ngomong teh kumaha mun dibawa susah. Susah makan eueur. Mun ke sugih siap tante. Oh jatuh. Kakak susah neng susah itu teh kudu ditanya dibawa susah mah. Ya Allah ya Rabbi, aya aya bae. Nah, urang nyieun kajembaran dina tanggal 10 Asyura. Geus urang nu biasa dahar jeung tempe tingkatkeun poe eta mah, sanajan tempe-tempe keneh gulaan tempena. Ulah digoreng-goreng teuing. Tingkatkeun we urang dina poe eta tah Senin geus urang nyieun kajembaran. Meuli hayam. Ah, geus mun aya langsung meuli bakakak dahar bareng. Jang meuli bakakak urang boga kotok pencit. Kotok ge eueuh aya kotok sahabat nu ka imah aya geus. Ieu berarti ya, ieu milik urang. Lain jembar aja sempit tuh. Masya Allah. Dah iyalah tanggal 10 Asyura poean yang sangat bersejarah. Geus ti kuari urang intip puasa urang mun bisa Minggu jeung Senin. Keur henteu jeung Minggu na ge Senin mah wayahna. 10 Asyura mah nu sok biasa dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti kuari siap-siap bonteng suri buah jeung naon cek pamajikan jang ke poe Senin buruk atuh. Geus ti kuari ayo jeung ka Jembaran ayo geus puasa. Ayo terutama yatim piatu, fakir miskin, keluarga ayo urang jieun kajembaran kajembaran, sebab nyieun kajembaran bakal dijembarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala.